Umur disiksik ku detik, diciwit ku menit, dicacag ku jam, dipurutulan ku bulan, dibubui ku taun. Muterna waktu ti minggu ka minggu, mapai-mapai bulan naikna tahun, teu karasa loba dosa nu dipilampah, loba ibadah nu can merenah, loba rarangan pangeran nu karandapan, loba waktu nu kapiceun, loba kasibukan nu matak mapalerkeun, loba pikiran nu matak mopohokeun. Ti mananya urang kawit, jeung ka mananya urang rek balik. Umur syariatna nambahan, tapi hakikatna mah ngurangan. Beuki ka dieu teh urang beuki deukeut jeung lawang panto maot. Siapkeun diri ku iman jeung ku takwa, siapkeun bekelna ku amal soleh, siapkeun hate nu bersih ku loba istighbar, ka Zat nu maha heman, tobat ka Allah nu geus mere nikmat sangkat salamet dunya akhirat.